Yahudi ah. Kumaha mun keuna ka Bapak Tatang ulah sok babare daogan. Eureun sia kafir. Ngomong teh ka mana karep nyebut kafir. Teu isin-isin ku Ibu Iis. Isin eta oge. Teu isin-isin ku Pak Tatang sia teh. Jauh di jug-jug anggang di teang ti dieu ka Bandung teh da jauh. Hari-hari saya sabotase. Nah wae nyebut sabotase. Prioritaskeun ieu teh lain waragan saeutik kieu teh can duit dolar. Akang mah teh boga duit dolar. Lalu tah milik dalang kayak gitu. Deet. Deet milik nama. Eta teh 100 dolar kan. Aduh. Buruk. Beres akang ah. Sia. Hayangnya kuah duit gitu. Lumayan dulu itu luar biasa dulu jadi dulur ongko. Nyanya, manyangkeun baraya ongko. Hari dewek meureun ka istri teh umroh ka Saudi Arabia terik di teteangan patatang di jeung dewek. Nyanya, Kang teh. Kitu bener. Bayangkeun ku si Laing Ibu Iis bakating kunyaah deudeuh ka putrana neuneun ka deudeuh nu na kanyaah nitip ka asih. Sumuhun. Ka putra putrina anu ayeuna sasatna keur di sep yeu rengse di sepitan dipanghiburkeun ku dewek. Wah, ku akang. Dugi ka dibelaan naek ka luhur panggung budak ceurik oge dibelaan di pangku. Di pangku. Ibu Iis tah. Kira ku patatangna henteu. Penuh name teh sareng patatangna. Name teh? Oh, name teh sareng patatangna eta salamar sewang. Alhamdulillah jazakallahu khairan sira nuhun. Mudah-mudahan cing kagentos anu melipat ganda. Amin. Iya. Salamar 100 dolar deuleu. Nya. Dolar atuh meureun. Iya. Waduh. Dirupiahkeun mah jadi sok. Paingan eta dewek ka kerenyedan leungeun kenca. Oh kitu akang. Heeh. Nya we tanah. Eta rek nampiling si Laing. Tanah-tanah rek boga rejeki mah. Dai. Tanah-tanah rek aya milik teh. Sok pikir ku si Laing tah daek nyaring puting teh kitu deukeut rejeki. Lain dideetkeun Kang. Nguatak pek si Laing sok salat tahajud puting teh. Lain ngode pagawean teh. Heeh. Rek tahajud. Rek tahajud kumaha na beuh wae. Hai ieu murang kali di sepitan teh ieu teh lalampahan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Oh, ieu teh Kangjeng Nabi Ibrahim mah kapungkur di sepitanana teh Yosua 80 tahun langkung. Bayangkeun sia jeung kolot jeung remuk jeung liat. Liat teh. Heeh. Geus kolot ku pasti liat. Jeung ku bedog nu mintul teh geuning tina dekon tina batu. Tina kampak batu. Bayangkeun mangkana si eta mah sensitif tong boro make jeung diteuk-teuk katode saeutik oge ngrenyet kitu. Heeh. Kasindreuk geus heueuh. Kasindreuk saeutik teh kitu kanya. Mana mun aya nu dihareup aya lawanna kitu. Ampun. Lamun aya sarangkana. Heeh, da eueuh anu kitu. Alah. Eueuh anu kagitu. Nya. Bener.
Nah, cina gening ayah nama budak keneh di sepitan. Untuk mereka pungkur. Nah, tegas kolot. Abeh teres cager. Ayah budak keneh mah. Nah, budak keneh teres cager. Masih keneh uduh jeng abeh teres cager. Oh, budak mah. Budak mah, pek pecakan 40 tahun. Kumaha 40 tahun? Disunatan hese rek cageurna teh. Hese rek cageur kumaha ari akang? Karek saminggu karek humapur aya awewe ngaliwat katempo pingpingna jo pudeg-deg. Wah, renyah deui teteh. Getihan deui. Oh. Aduh, bawa deui ka rumah sakit. Oh, eta hese cageur teh meureunnya. Babari cengkat meureun. Heeh. Karek saminggu karek humapur aya nu kiih di pipir. Kadenge. Heeh. Kadenge ngomong. Ditoong ge katempo bujurna pudeg-deg renyah deui. Ya. Wah, irah dipakena cu euy. Mulai tekaup cageur. Tekaup cageur jadi tereh cageur. Oh, budak mah bener. Tuh. Teteh anu sajajar jeung nyunatan teh di antarana ngeureutan kuku. Oh, ngeureutan kuku. Ngadawung kumis, ngeureutan kumis, eta kumis teh ponokan. Ponokan. Bulu kelek. Tuluy bulu kelek. Terus naon deui? Tuluy baok. Jorang. Naon sia teh? Baok teh jorang, teteh jang urang. Nah, make jorang sia dangaranna, goblok. Nah, ari aing pangih jeung baok kudu nyuwut bihun. Ari ku kitu teh mah. Ari teh sia make jeung jorang dangaranna. Ai ku teh mah eueul lemesna. Ku basa Inggris mah. Kerepe. Kitu. Nah, canapan urang Yahudi ge osok ngurutan kuku. Nah, ada urang Yahudi ge osok ngurut kumis. Sarua teh. Nya, tapi urang Islam mah aya hakiki, na aya hakikatna. Kumaha hakikatna, Kang? Sebab aya syariat, hakikat, tarekat, makrifat. Oh, iman, tauhid, marifat, Islam. Islam. Naon cenah hakikatna? Syakur nu manjangan teuteuk. Oh, diantarana naon? Kagorengan geura sok. Kagorengan kumari akang? Tatangga kabeuli mobil panas hateu teh. Kageduur. Malah kaituna fitnah. Wah, pantes nya gigih kitu. Teh suudan. Horna dipanjangkeun kagorengan teh. Teuteuk atuh. Tatangga kabeuli sawah sujud ka Allah nuhun ya Allah tatangga abdi kabeuli sawahkeun abdi nu rek milu dibuatna abdi nu rek milu maculna tiis teu kana hate ciri harang panon naon rugina naon rugina mun kabeh jelema kitu tatangga kabeuli mobil nuhun Gusti tatangga abdi geus kabeuli mobil abdi nu rek milu numpakna ngiring nepe genah pan. Nanti ceri harang panon. Alhamdulillah Gusti, tatangga abdi nyandung. Kumata? Abdi nurek kilirna. Eh, salah. Kosong. Jauh-jauh ke kilir. Tak itu nangka. Ya. Benar kan? Ayah tatangga. Goreng lampahna omong-omong deui kurang teh kebatur ulah dipanjangkeun cukup we samet urang anu nyaho. Aduh apa? Bener. Ulah manjangkeun ka gorengan. Doakeun bayangkeun ku si Laing ieu patatang tina hasil usahana bisa hiburan wayang golek ngahibur putrana khusus. Bari kalalajoanan ku sadaya. Bari kalalajoanan ku sarerecan anu milu hirup ayeuna nu dagang. Dagang baso. Nu dagang papakean, nu dagang cocoan budak, cocoan kolot. Naon teu cocok. Naon nah, anu dicokok ku kolot. Da teu mungkin nyao boneka. Patatang teh dina wengi ieu secara tidak langsung ieu teh mukakeun lapangan kerja. Bener ibadah teh. Oh, ibadah. Ibadah agung teh. Arahkeun sagala rupa oge. Nya. Lah, kitu. Kopi, kopi, kopi. Moah, sia teh kopi, kopi, cicing lanan. Inume ku si Laing kayaknya. Bae mentong dicarekan Kang. Alah. Cek tukang kopi teh sarua we jeung sia aing geus keur usaha. Pek euy cing payu euy. Cing payu euy.
Tuh, tukang kopi oge jauh-jauh titik di mana teteh? Wah, di Jawa kan di Paleren. Cileunyi tuh. Cileunyi. Dagang kopi ka dieu bayangkeun. Urang Paleren padahal. Nah, di Cileunyi eueuh nu beukeun kopi kitu. Teuing. Hayang mah jual Cileunyi nya kan. Heeh. Nya. Eta usaha teh kulan. Tak kitu nu matak doa ti sarerea leuwih ti 40 ya mudah-mudahan Pak Asep Tatang sakulawargi diseueurkeun deui rezekina anu melipat ganda. Amin. Dipanjangkeun yuswana, sehat salalamina. Nya. Amin. Atuh murang kalihna cing langkung-langkung ti ibu ramana usahana. Amin. Cing jadi presiden ieu budak teh. Tong kapala. Oh, ulah kapala ngadoakeun mah. Heeh, bener. Nya. Tong kapala. Tuh si Neng na putrina atuh mudah-mudahan cing jadi putri anu solihah. Amin. Nya. Laras. Tah kitu doakeun ku urang. Sah. Saling doakeun hirup teh pek tepungan beungeut maneh tepungkeun jeung beungeut anu lian tur taprak geura nyaritakeun kahadean satiap loba dulur loba rejeki loba baraya bener. Heeh. Ulaneangan pimusuheun hirup mah. Nanaona? Heurin moga musuh hiji oge. Heeh. Heurin di dunya. Moga baraya 1 juta kurang keneh tah. Heeh. Nya. Bener. Kitu. Pucing ieu luar biasa neuh kaleresan ieu teu hujan. Halo, tadi siangna hujan ngericik tadi ya. Tadi sonten geyer hujan sia. Heeh. Heuh kana aya da usumna. Jadi urang mah nagara surga teh nagara urang. Heeh. Buat teh rejeki tuh bukan lautan hanya kolam susu. Tuh. Dangdut. Dangdut. Bukan lautan aki-akinya oh susu. Aya. Kamari mah aya budak ngora kawin jeung nini-nini. Aek jodona. Aek kawin aya saputing sare jeung isuk-isukna paeh we. Eh, naha? Budak ngora na. Naha make mah? Meureun ngenyo susu ka daluarsa meureun. Racunan meureun mah. Heeh, aduh, ampun. Geus loba bakteri meureun. Eta lah lawara atunya mun urang mah. Mun urang mah pariksa heula. Lah. Itu cek aing. Alhamdulillah pan urang bisa riung mung pulung di dieu nya. Heeh, bongkok ngaronyok alhamdulillah ting. Ese rek sahaja mah kieu teh mah. Cara lebaran kamari lebaran lain lebaran kurban. Oh. Lebaran kamari lebaran Idul Fitri. Idul Fitri memeh kurban. Idul Fitri temukan. Dewek eta rek ngawayang ka pamanukan. Oh harita teh. Bayangkeun. Itu patok beusi. Hai palebah. Ieu palebah tongohon si Ater Gunung Parahu. Mogok mobil teh. Mangkaning di dinya teh geus jam 7. Eh, bisa komang datang. Jam 7 puting. Datang wah, si teh pasti kaburitan mobil dikitu dikit teh hirup. Motor jam motrot nu aja teh. Heeh. Pasti aing dibeudan ku nu hajat. Buat aing dipotong. Eta mah kulantaran loba kasieun heuseun kapeutingan pisan. Jorei hayang ngising. Sok sagala karasa pan. Heeh. Aing ngising ka itu kaloba kasusukan. Ini aing lompat. Oh, can nepi ka susukan. Geus mereja manten kana calana. Teu kuat. Hayu sugan aing pihituteun baro diheujeunkeun. Hayu borojo teh sarerea biji sarombongan. Hayu preret teh kabeh. Da ngapusian. Heeh, datang ka cai teh wah teu dipake deui kolor dialungkeun jeung kolorna. Heuh, da geuleuh. Atuh aing teh teu make kolor. Hayu geus bebersih. Aye make di calana panjang aye ngasupkeun cokor mun sukuna saku ka kait saku calana ku jempol barawak we atuh saku teh jadi molongo naik ka tongoh di mobil anger teu hirup wah teu hirup ku tadi kieu teh oh mangkaning mobil bus pararinuh untung eta bus dipegat ku dewek aya nu eureun
Ayo dina jerobes, tong boro anu diuk, anu nangtung ke pasya sedek. Itu koma lebaran teh. Alah. Ya eta dina raraga arus uih. Arus balik. Ngan kabeneran ayo dina bus mah aya pamuntangan geuning ka luhur kitu nya. Di luhur aya. Nu ngajajar teh ge maruntang. Aya beusi. Ayo di rem geuning bletuk ka sirah batur teh. Ayo di gas bletak kana sirah batur ka tukang. Supir mah ditinggalkeun ya ku aing. Aing kana bus dan nyata sieun kapeutingan teh. Sieun kapeutingan tanggung jawab. Nah, eta mah euy. Tahu Kang? Copet. Makaning awewe copet teh. Yo sulusup teh kana saku. Teu nyaho saku aing teh molongo. Bari jeung teh dikolor pan aing teh. Jokop teh kana bobogaan aing. Eta copet ngomong, nah cenah HP teh hipu. Ada. Ka signal. Jeung HP teh ngenyod. Ka signal leuleun. Direret ku aing awewe, wah didengkeke leungeunna teh ku aing. Kak. Sok sia copet. Sok sia mending dicorowokeun ku aing copet. Mending coo. Yang mending copet yang mending nyoo. Nah weh, aing nepi ka pamandukan teh kieu peler. Aduh. Ampun. Batur geus turun teh menana anir prok. Leles beureuh. Alah. Ditanya tuh copetna Kang. Lah ajaan Kang. Rupa-rupa kajadian. Eta mah datang ka ka pamanukan ka beneran euy. Naon Kang? Keur perbah ijab kabul. Ya kumaha ijab kabul teh. Oh, naek kada kita ka panggung. Ceritana geus pidato-pidato ke Mang Gadung. Torok-tok we. Ngawayang. Ayeuna pek aya nu mukakeun lamak, da lamak nu kieu. Oh, padahal si goreng copet teh anu awewe. Oh, kumaha teh? Namprak aing bayar anjing. Meta bayaran urang Kang. Aing ini era teh aing nu. Mukakeun bana ka bayang. Rupa-rupa pengalaman. Eta teh ayep. Sinen nyerengeh we harita. Nah, lain lagi ya Kang. Lain eta sinen. Lagi ayeuna mah ngarora kene sinen teh euy. Oh. Nu karolot ajana mah geus pangsiun. Ayeuna mah galalar Kang. Kadaluarsa itu mah. Geus dihina ku urang mah jelengka. Oh, dihina ku mah. Carita tah dieureun teh. Padahal sinen mah dina leuhur panggung mah rada mencerang mah eusan. Rada geulih. Heeh ngan aya geus eueuh wedakan geura aduh. Geus wedakna di Sibeungeutan. Aye di kadipaten pan dina lampu setopan. Heeh di dinya. Heeh truk teh eureun dinya da lampu beureum. Eta tukang beca nempo ka hareup ka Sinen. Sinen keur nunutan. Atuh geuning Sinen age meuni peot. Heeh. Ampun. Eta beungeutna meuni jiga manalika. Alah. Susuna ge meuni lepek. Ah, era. Eta genti we kudu ngarora. Susuna ge sari dengkap we. Sarua we Sinen ge sok hitut. Osok kitu. Ngan ai hitut dalang tara kadenge. Nah tara waktara kadenge kumaha? Lah hitut dalang masuk dihijikeun jeung kecerek. Ai merangkeun teh teh ngaheujeun. Dut cerek. Kadang-kadang heula hitut. Oh jadi nyau-nyau bau. Ai Sinen mah hitut teh ngageber. Nah. Geraku. Tah ieu ka masusan. Oh da diukna emok meureun. Eta sipi hituteun teh rek jalan ka tukang ka penet ku keuneung. Nya kapaksa seseleke ka hareup. Di hareup aya baligo ka dupa. Aduh, ampun. Hitut teh kawas sedih.
Harunya mah anu balik ti Lampung. Di Lampung, di Sumatera. Aki-aki mangkaning. Heeh. Meureun geus neang anakna di Lampung da jauh. Lempangna ge di Tarungtun. Cucu tun. Ai ti Lampung mapan ka Jawa Barat teh numpak kapal feri. Feri. Ti Bangkauhuni teh geuning ka Merak. Ka Merak. Numpak kapal cai. Labuhan. Atuh ai di tengah laut meureunan muatan teh hayang nempo laut. Kala luar ta ngajajar dina dek teh. Dina dek kapal. Awewe lalaki bari ngarasakeun angin laut. Bari ningali cumi-cumi catur. Heeh. Oh. Ai jerit teh eta mah aya awewe satengah tuwu ngejerit. Uing kumaha? Si horeng kantongna ragrag ka laut. Walah. Tulung. Itu kantong kuring mangkaning duit 10 juta. Jang surat-surat. Saha nu bisa nyokot? Nulungan pek cenah duitna mah 5 juta ewang jeung kuring. Saha nurek nulungan da atuh sora jeung modaran maneh ka laut mah. Kadang ti kerembak atuh. Heeh. Wah, eta pisan euy jejere teh pisan awewe. Oh, hayang aya nulungan. Hayang aya nu nulungan. Da eueuh acuh. Eta surat cerai. Wah, eta mah aki-aki saurang joga jeleng. Gejebur. Kecepok karonjang eta kabeneran kantongna teh aduh kantong awewe kuar we surak eta jelema di luhur wah jagoan aki-aki pada muji eta mah pagawe kapal ngabring ngalungkeun tambang bleng kabeneran di karawe tambang teh ku si aki atuh diangkat ka luhur teh guar we salamet curak sarerea awewe lalaki hidup pada, aki hidup aki-aki jagoan aki jagoan urang Banten mah urang Banten pan urang mah lamun dipuji teh atoh atoh ieu mah aki-aki baketut lemek teu nyari panon beureum anak pedah naon nya abus ka jero kapal nyokot kantong tina jero kantong nyokot bedog dipesat eta bedog set. Eta jelema mah anger we hidup aki muji. Muji. Hidup aki hidup. Aki jagoan. Mate malna si aki. Eta si aki bari bedog di kieu-kieu. Montong hidup-hidupan sia goblok. Sok ngomong sia. Aku sia. Saha nu nyuntrungkeun aing tadi? Si horeng aya nu nyuntrungkeun soak meureun. Lain jagoan mah nyuntrungkeun. Lahir untung teh aki-aki teh trauma ge. Luar biasa eta kejadiannya euy. Di dunya aya wae Kang. Atos aki atos cuk awewe dileum bari mawa duit 5 juta. Mangga ieu Kang aki Kang jajan. Kadekeun anjing ah. Butuh aye ku duit mah. Bari dijamret dina leungeuna. Alah ampun. Datang teh ka lembur eta si aki kumaha teh Kang geus ka lembur mangga ning imahna teh nenggang ni bae dituun kebon jati. Si Nini eta boga duit muni jigrah atoh atoh hayang laptop cenah si Nini. Kawas kawas bisa wae aki cenah isuk mah rek muli laptop Nini teh heueuh cenah ngan kade cikurna cing loba. Marukana meureun lotek. Lotek. Salah gede cikur. Heuh di imah duaan teh penduduk teh si Nini jeung si Aki. Si Aki pantes hujan ngaririncik. Hujan ngaririncik. Pantes. Imah nenggang, imah jauh di Sumatera. Ayo anak. Gigireuna beuleum sampeu. Peleduk, peleduk si Aki udud kolobot. Si Nini nyepah kabulae digigir ucing budug. Si Aki eta merong bari udud teh ka si Nini ai merongna teh kana susuna sangkilang susuna geus siga giribig butuh teh ning sekeut merongna teh geus Nini. Meureun si Nini eta diperong ku salaki meureun rada era isin rasa isin rasa ngomong
Naon maneh teh Hasan? Oh, Hasan. Hasan ngaranna. Budak Pak Pepen. Tara-tara ti Sasari merong teh meni syokot. Aduh. Ih, lain sih. Sabenerna aing teh geus 32 taun teu ngalaman kikituan. Ayeuna aing aya kahayang kira-kira na daek maneh sih. Baru sia teh hayangnya. Heeh. Sugan teh aing wae nu kitu teh. Sarua, saruana, saruana. Duana na ge hayang. Ampun. Si oreng Pak Esi teh. Heeh, hayu atuh. Wah, ato eta si Aki diajak ku si Nini. Asa menang jalan. Dirigdig si Nini dijingjing bawa ka kamar. Wah, acal ucul, acal ucul. Gor caritana gatrik. Eta si Nini nepi ka ngejerit atuh. Ngejerit kumaha ari akan? Ah, si Hasan. Naon sia teh mun ngejerit kawas gadis we. ABG lain aing mah kaget Hasan. Kaget naon? Eta bobogaan sia bet jadi gede kitu. Ih, lain gede goblok nilep kuning teh. Aduh, aing nilep jadi tilu atuh pugue ka gunung. Aing nafsu gede urang teh. Heeh. Nafsu gede barang. Ampun. Aing barang teu kuat urang. Si Nini nyaah meureun ka salaki isuk-isuk ngala akar uri. Akar uri deh. Akar jame. Wah, akar-akarane. Digodog ta ku si Nini. Digodog meuri. Tah, inuman ta ku sia ka nya ari aya keneh ka hayang. Aya keneh hate. Inuman teh geus saminggu si Aki nginuman eta dijabah. Dijabah? Dijabah. Dijabah teh teh. Geus saminggu jo pudeg-deg teh. Wah, nepi ka ngebeling atuh. Oh. Badug-badug. Jadi ayeuna mah sia Nini tenyo nyaring dulu. Alah, hooh wae dulu. Hayu atuh. Hayu. Wah, geur caritana nyaan ieu mah gatrik. Mumpung pergel teh sua. Hayu basa eta mah pan si Nini nu ngejerit. Ayeuna mah si Aki nu ngosea. Ngosea kumaha teh teh? Alah, si Aisy. Make irek sia teh. Hese dulu. Lain hese goblok. Sia teu apik. Naon? Eta samping milu ka jero atuh sia. Aduh ampun. Lain meuni teh tarapti. Mun urang mah tong rurusuhan yeun. Heeh, meuni teh tarapti teh inget tuh. Ampun, aya pihak katilu milu. Pihak katilu anu ngaganggu. Heuna urang Sunda mah kitu cara wokah ning dongengna teh. Eta cara wokah teh teh rame urang Sunda. Alah, alhamdulillah Gusti, anu penting mah hiburan urang teh bisa seuri nya. Bisa seuri bunga Kang. Heeh. Banyak ketawa awet muda. Betul. Gitu. Tapi aya kamari. Naon Kang? Cakak cakak jelema aya geus seuri pae. Teu pira katingang paku payung. Bayangkeun da leutik paku payung mah. Sabaraha ieu? Ngan paku payungna keur naplok dina temok. Atuh jero aja katingang temok ye. Heeh. Aya hansip euy. Naon Kang hansip aya naon? Hansip jago temak. Waduh. Jago temak kumaha? Nemak curug eta nepi ka paeh jelemana. Allah. Si goreng curugna keur gagaro kana tarang. Ya pae paena mah kana tarang euy. Gitu. Heuh eta mah pikir ku jeung. Alah, alhamdulillah Gusti. Ya, Kang. Neangan dunungan deuk teh euy. Tapi tos juragan Arjuna nuju tapa. Margi disedek wae ku Gusti Winungulan heuh ku garwana. Cing cenah yeah. Sugane atuh teangan Akang cenah anak kaula. Oh, tang tos. Bari jeung lalaki eueuh cenah aya nu ngiwat. Oh. Da yakin pirak-pirak ku cenah anak kaula kudu anjing mah da lain anjing. Nya. Jelema da kaldenge cenah ngagoar, ngagoar sora jelema. Jadi juragan Arjuna teh panasaran ieu teh. Arjuna teh
Oh, alah, ampun cuy.